kedai Cempaka Jaya. Duh. Pada kieu oding, masih dirahaya ieu. Anyar ya mah ding, anyar. Heeh. Merek ieu segala tuh. Konter aja. Segala aja. Oh ding aya briling ding. Heeh. Paranti maneh ngadepoy ding. Poy ngadepoy naon ngadepoy goblok. Ih, teh aing teh apa lu karena itu. Ding. Aya basona teh ding. Nya aya baso segala. Ah, ini dia mah. Bakal nikmat namun tadi mah ding. Boga duit. Aya ge lain jangan jajan mana aing mah ding. Ai, Cek madang sorangannya. heuh lah. Ek naon ngajak aing atuh goblok. Pan aing menunjukkan ieu ding. Oh, kedai Cempaka Jaya teh. Ek naon atuh ngajakan aing ulin. Heuh maneh bawa batur ka dieu setetu. Dahareuna ngeunah cenah. Luat ambe aing anu ngajajanan deui. Teh, Ah, kumaha? bade ka mana teh? Bade ka dieu tah ka kedai Cempaka Jaya. Oh. Oh, teh bade ka dieu. Bade ka kedai Cempaka Jaya. Oh. Eta teh ieu kagungan Wabi. Oh, Nuhun. iya betul. Nuhun. Bade ka dieu mah sadaya menu aya teh. Ieu teh kedai nembe bika. Goblok. Cicing kesempatan seteh. Kesempatan naon? Ek iraha deui ding. Aya naon itu pamajikan biasa rariweuh gitu. Nah, di dieu teh aya brilingna teh. Bakso makanan sagala pokona mah komplit ieu teh nu uaap teh. Lain itu naon aja. Ieu aya anu ngaheureuyang. Teh, emang ieu saha teh? Pan ieu abdi salakina. Ieu tadi ngaheureuyang. Aing gak mentong so. Iyo sama pemajikan batur goblok di Bereuyan. Tuh gua ke satu kali itu tuh. Mentong aing iya. Mentong ngajak aing ulin lah. Kalau apes goblok. Pirang ding? Ding. Ngajak dok siapa tuh kali itu tuh lah. Mentong jeung aing ulin eh. Oh, maaf atuh nya teh Kadi ding. itu lah. Aing ulin wae jeung siapa apes goblok. Ngajak dok sia. Ngajak dok sia kali itu tuh. Ih. Oh, aing. Kayak ai si ojek ka mana ya teh. Ding. Oh, ding. Nah, atuh deui pira-pira deui nya. Aing. Kakek madang aing. Kumaha Bos? Kan ojek teh petang gawe. Enak teh. Bayarna cepengan hal parkirannya. Parkiran Bos, parkiran. Aduh, ka benar ojek gaweana parkiran heula. Itu motor bukannya. Cing, aing ieu mah lihat gawe di kafe jadi kakak parkiran di kafe ieu. Oh, ding, lukis wae. Tuh, Bas. Baru tuh, Bas. Ka benar gawena. Aing kan kata parkiran lu belum. Mana sebaiknya aing kudu parkiran. Aing pan cenah tadi teh ngomongna erek digawe di jero. Lain parkiran. Karena sosan dobo. Uak pokok aing. Itu si cungur leh, cungur. Bergawe naon si koplok di dinya? Oh gitu. Dirinya. Cungur. Masih ek naon kadar ieu? Ari sia kergawe naon ngajedog di dia cungur. Ngadeg heula aing keur naon di dieu? Siapa keur markiran cungur? Banget sia parkiran. Deuleu atuh tah. Kedai Cempaka Jaya.
Pan keur markiran sia di dia meureun. Nah siapa raradu cungur nyebutkan aing ke markiran. Terus keur gawe naon di dia sia cungur? Sia cungur aing karek buka ieu kedai Cempaka Jaya. Da teu apal sia. Aing ge apal ding aya tulisan kedai Cempaka Jaya. Nanti rahasia bukan ieu ding. Ah nya sia mah anjing ulina kurang jauh cungur. Aing karek 2 poe ieu muka kedai ieu. Tara buka ding. Karek 2 poe 3 poe jeung ayeuna. Ding. Hah? Bisa meureun. Bisa naon? Duan-duan we mah. Nya. Bisa Jung tinggal pesan we. Bener. Heeh tinggal mesen Jung. Hayang naon-naon we ge Jung tinggal mesen. Bener ding. Bener Jung. Kitu tah. Sukses maneh ding. Ya heuh alhamdulillah atuh aing. Jung geura mesen Jung. Serius? Heeh Jung. Dulu. Beneran ding. Heeh. Lapar. Sok geura mesen. Sok we hayang naon wae ge mesen. Ding. Pesan Beres. yang ieu bandrek. Bade bandrek nu kumaha Di dia ayana nu kumaha? di dieu mah seueur pilihan nama rupi-rupi aya bandrek Aceh spesial, bandrek Aceh, mie Aceh, mie baso seueur we tah ieu menuna daftar menuna di uninga. Bandrek Aceh WA. Bandrek Aceh. Tuh, Sami. Sok we antosan cari di palih ditu nya. Oh, bener. Benar, bunga gratis mah. Ya atuh gratis mah ajib. Terus Si Odin bunga kepanggih hirupna urang milu ngeunah. Nuhun. Kela nuhun naon ieu teh? Nuhun bandrek na Ke heula bayar heula ka dieu. Ya, bayar kumaha dia? Panjaman oding Kela nu oding naon nu oding? Kan ieu teh kedai Cempaka Jaya teh nu oding Nu oding kumaha? Oding menuju damel. Damel. Bisa barang 20. Masya Nah aya naon? sia, nyebutkeun ieu mana ya teh? Heueuh. Cungur sia, aing boga duit sakitu-kituna ini dipake mayar. gratis kan. Nah emang aing tadi ngomong naon? Pancen aya nu sia aing ditraktir ku maneh. Aing tadi aing bikin gratis teu ekstraktir. Pan tadi cek maneh cungur, sok mesen. Aing mesen. Heuh di mana aing salahna? Pan aing ngomongna ge heuh sok mesen ca aing teh hayang naon ge tinggal mesen. Pasugan aing mah aing teu kudu mayar sia teh cungur. Nah iraha aing mejakeun teu kudu mayar. Cuma geblok-geblok kitu aing boga duit sakitu-kituna gantian sia teh cungur. Gantian kumaha najis teuing aing kudu ngagantian aing ge di dieu gawe. Sugan aing sia bener. Aing sari-sari teu percaya tadi nama cungur. Awas ya ku aing. Heuh nah di mana aing salahna? Sok hayang naon mah tinggal mesen cek aing teh. Awas. Dendam kene aing ka sia. Gantian ke cungur. Nah gantian kumaha aing?
Mana anu mesen kudu ngagantian aing. Teuing. Goblok teh pian as aing mesen. Oh, ngomong jeung hakanan anjing ngawajang bayar. Awas ya teh cungur. Nah awas naon. Sugan edan jalma teh. Aing salahna di mana tinggal mesen aing teh hayang nanaon mah. Tinggal bayar gitu maksud aing. Dan aing rek pangmayarkeun, sedih aing pangmayarkeun batur. Aing tergadak di dieu.